Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi wa amarna bi kasrati dzikri wa tilawati kitabi wa amali bi sunnati nabiyyi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu dhu rahmatan li kulli makhluqati wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil liqa'i rabbih. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka mahbubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa hukma. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wa qala aidan kullukum ilallah wa habbuhum ilallah anfa'uhum li'iyali. Summa wa ba'd. Kapanan simkuring kersana panata calagara atus masihan waktu kasih kuring. Kanggo cimarios dina waktu kapara hadirin sadayana ngadugikeun sakumana kudadikeun merupakan perintah Allah sareng Rasulna. Berdoakan mudah-mudahan mantana masih disolehkan ke Allah, istimewa kemahkan di ibadahna, dipikanya ke Allah dunia sekarang akhirat. Bagi kapinan simkuri, dipikah hormat simkuri, takdim simkuri, kapara alim ulama, guru-guru yang sadaya, ulama wa zu'ama, para asatid wal asatidah, anu sami-sami salami ieu ngawuruk ngadidik ngatik ka urang sadayana dina babagan agama. Mudah-mudahan marantana sadayana kalayan barokah dina ilmuna dimuliakeun ku Allah dunia akhirat. Panjangkeun iswana ku Allah kalayan sing janten kakasih-kakasih Allah anu cakekeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugi kapinan syukuri bersama tokoh masyarakat, kawit Bapak Kadis, reng-renganana, kawit Bapak RT, Bapak RW sadayana, tokoh pemudana, tokoh pemudina, tokoh remaja, tokoh remajina, ugi tokoh ibu-ibu sadayana, insyaallah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kum kasadayana nu sami-sami hadir dina irungan, dina ieu mahfalah anu insyaallah urang sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ieu kadua kalianana simkuring dongkap ka ieu patempatan. Kawit mangaosna nuju di Pakung di luhur dirorompokna kersana Kang Haji Ayu. Alhamdulillah tangtosna ieu qadarti Allah simkuring tiasa angkat ka dieu deui. Dalah tong simkuring sakadar emutan ieu simkuring yakin sanes sakadar hareuos bojong panitia. Sanes sakadar titipan ti makhlukna tetapi yakin tong qura simkuring dongkap ka ieu patempatan daun murad di langit oge tos aya kudrah jeung iradahna ti Allah Subhanahu wa taala. Harapan simkuring mudah-mudahan dongkapna simkuring ka ieu patempatan sing jadi wasilah hidayah tur barokah ka urang dieu. Simkuring nada piluana simkuring tiasa ngamalkeun naon dicarioskeun ku simkuring naon dilikeun ku simkuring sabab pangsesah-sesahna mah ngamalkeun anu biasa ku urang dinasehatkeun ka batur. Nada piluana ti para sepuh di dieu. Simkuring dongkap ka dieu sanes bade mapatahan istuning hikmah para jamaah sadayana
sadayana kalayan dina wang ieu urang tabarukan dina diisrakeun sareng dimi'rajkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, kauntungan kerja nu ngaliung di majelis zikir teu aya sanes dengan kauntungan sareng saur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dijiriungan jalma anu di jerona dibacakeun ayat-ayat Allah, ningkatkeun keimanan ka Allah, ilmu-ilmu anu ngenalkeun ka Allah sareng ka Rasulna, maka insyaallah dina ieu urang yakin urang sadaya diriung ku malaikat-malaikat Allah anu eta malaikat-malaikat ngadoakeun mangmentakeun hampura ka urang sadaya. Amin. Di kaduana kauntungan kerja anu ngaliung di mahfalah ilmu mahfalah zikir Surah Imam An-Nawawi dan kitab Al-Azkar. Nu kaduana wa ghasyiyatuhumur rahmah, dihujanan liungan urang ku rahmat bukanyaah bukan dedah Allah Subhanahu wa taala. Katiluna bakal diturunkeun kana diri urang nazarat al-mus sakinah, katenangan katentraman manah di mana urang ngaliung di tempat anu dibarokahkeun ku Allah ieu. Paling beruntung kaopatna wa dzakarallahu fiman indah, urang dibangga-banggakeun ku Allah di payunan malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Inti nama da Bapak Ibu sadayana ieu teh pangajian. Ngan pedah dibungkus ku ayana tabarukan nginget-inget kejadian diisrokeun sareng dimirokeunnya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Serbisan kitab Al-Wagwan, kitab nu dibahas ku ulama salaf, ku ulama khalaf ngeunaan kejadian ieu Isra wal Mi'raj anu eta mu'tamad musalsalah sanad kailmuana dongkap dugi ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah sawiosna kitab Al-Ayatul Kubra syarah fi Qisatil Isra dikarang ku Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullah. Keduanya kitab An-Nurul Wahaj fi Qisatil Isra wal Mi'raj dikarang ku Imam Muhammad Ali bin Al-Barzanji. Oke, Asyrah Al-Wahaj fi Haqaiqil Mi'raj anu dikarang ku Imam An-Nu'mani Asy-Syafi'i. Seueur ka dituna. Simkuring dina ieu sakadar alit kaduar dikisahkeun dina ieu kitab karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti anu hadisna dongkap di sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kersana Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sabab para bapak, para ibu sadayana, hadis ngeunaan Isra Mi'raj, hadis ngeunaan perjalanan luar biasa ieu teu aya anu kul di awal dugi ka akhir. Jadi hadis teh yang di awal, yang di akhir, yang di tengah. Sapertos urang hadis salat di awal, di akhir, di tengah. Maka perlu kehati-hatian, perlu referensi anu mu'tamad sabab teu saalit dongeng nu dugi ka urang kisahna kisah batil anu disandarkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Kahiji simkuring ngadugikeun ngeunaan iraha diisrakeun sareng dimi'rajkeun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab para alim ulama berbeda pendapat tentang iraha diisrakeun sareng dimi'rajkeun Kanjeng Rasul. Asy-Syaikh Shafiur Rahman Mubarak Furi dina kitab Ar-Rafiqul Mahtum ngarangkum genep pendapat nu paling mu'tamad ngeunaan iraha diisrakeun sareng dimi'rajkeun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pendapat para alim ulama teh mukhtalifah, berbeda pendapat, tapi urang canak wae anu as-sahur anu paling mu'tamad nyaeta dina tahun 20 tanggal 27 Rajab tahun ke-10 kenabian anu ayeuna lebet kana kalender Hijriah urang. Sabab iraha dilaksanakeun Kanjeng Rasul Isra wal Mi'raj sallallahu teh jadi masalah. Da intina mah lain irahana, tetapi naon carakeunana, naon hikmah dina kejadian Isra wal Mi'raj Rasulullah sehingga sabada ngadangu ieu kisah bertambah keimanan, bertambah keyakinan urang kana kakaosaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam pemboroan karena sejarahna para bapak dulur sadayana
tina kalimahna oge kacida luar biasa. Dalam menyarioskeun sejarah Isra Mi'raj ayat nu paling pokona mah teu benten ajengan surat Bani Israil ayat 1. Ngan kalituna dijelaskeun dina surat Bani Israil ayat 20. Kalituna disuratkeun deui dina surah An-Najm ayat 1 deui ka ayat 12. Tapi nu paling pokok mah surah Bani Israil ayat 1. Da ayat nama ayat-ayat kieu. Urang tingali heula tina lapisna heula. Sabab najan ayeuna sejarahna sok minang diguar ku urang. Teu awon lamun urang ngulang deui sejarah Kanjeng Rasulullah ngeunaan di Isra. Sabab ieu Bani Israil teh sanes ayat Mi'raj, Pak, tapi ayat Isra. Surat Bani Israil teh sanes ayat Mi'raj tetapi ayat Isra. Ayat Mi'raj mah dina surat An-Najm. Tadi diaoskeun ku pangresa Qori di payu. Sapuninga kalimatna laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha wa indaha jannatul. Ieu kalimat riwayatna pertama dina sejarahna dua riwayat anu diakui paling diakui. Pertama nalika Kanjeng Rasulullah nuju calik sareng Sayyidina Hamzah pamanna. Disarengan ku sepupuna namina Ja'far bin Abi Thalib nuju calik di hijin Ismail. Dongkap malaikat Jibril. Riwayat kedua saur Kanjeng Nabi, riwayat Anas bin Malik saur Kanjeng Nabi, nalika kami nuju aya di rompok kami di Makkah, furija an saqi baitin fanazala Jibril wa ana bi Makkah. Saur Kanjeng Nabi, terbuka atap rumah kami, terbuka atap bait kami, fanazala Jibril, turun malaikat Jibril, fa kharaja sadri, terus dibelenjaketan ka abdi meulah dada abdi. Faqasalahu bima'i Zamzam, terus dikumah dada kami cai jam-jam sapalih riwayat disarangan ku malaikat Mikail. Summa jaa kisdun min dahabin mumtaliun hikmatan wa imanan. Ya malaikat Jibril dongkap sareng Mikail sabada ngabelah sabada ngumah dada Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan, dilebetan ku hiji ku dua hal anu kahiji nyaeta mumtaliun imanan wa hikmatan, dilebetan ku keimanan ka Allah, nu kaduana dilebetan ku hikmah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi nu suci disucikeun deui. Sababnya sejarah dibelah dada Kanjeng Rasul teh nu kaopat kalina. Pertama dibelah dada Kanjeng Rasul dari Rasulullah nuju alit. Kaduana Rasulullah nuju bade balik. Nu katiluna nalika Rasulullah bade nampi wahyu ti Allah kalimah iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nu kaopat dibelah di dada Kanjeng Rasul nyaeta bade diisrakeun sareng dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi kaopat kalina. Jadi nu bersih dibersihkeun deui. Kade pilih gaduh emutan ieu teh meureun faktor Kanjeng Nabi teh. Yang suci disucikan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena baginda Nabi akan naik ke tempat yang suci bertemu dengan Allah yang maha suci. Jadi nu suci bade nepangan anu maha di tempat anu suci. Anu teu pernah ditempati ku makhluk selain ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu teu pernah kaanyangan. Ieu teh cenah Kanjeng Nabi teh dibelahna teh zahiran wa batinan ajengan kedah bukti atuh sakumaha hadis ti Kanjeng Nabi mangga buka dina kitab Sahihaini, Bukhari Sahih Bukhari, Bukhari Sahih Muslim, riwayat Anas bin Malik. Anas bin Malik kantos ningali aya belahan tapak dina dadana ti kawit tulang leher dugi ka pusar Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab harita sahabat Nabi Anas bin Malik kantos jadi khadimna, kantos jadi pembantuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik teh salah sawis periwayat hadis anu seueur oge Pak, selain Abdullah bin Abbas. Singkat cerita dilengkapkan buruk ku Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan singkat pada surang singkat sulami teuing. Di
diangkatkan Rasulullah ke Allah Subhanahu wa taala ka mana? Sataacan berangkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Makkah ke Palestina, Kanjeng Rasulullah pertama transit di namina kota Thaibah. Hiji kampung namina Thaibah disebarkan Yasrib anu kadituna nalika ditaros Muhammad apal anjeun ka ieu tempat teu ya Jibril tempat naon ieu teh tempat engke anjeun bakal hijrah ka ieu tempat namina Thaibah kadituna namina Madinah Al-Munawwarah. Sabada dirinya berangkat dari Kanjeng Rasul disarangan ku malaikat Jibril ke tempat nu kadua ka mana? Ka Madyan aya tempat disebutkeun Syajar Musa nyaeta hiji tangkal korma di mana harita Nabi Musa kantos salib istirahat nalika dikejar-kejar ku Firaun sareng bala tentara. Diangkatkeun deui ka dirinya ku Allah Subhanahu wa taala ka tempat nu katilu ka mana? Ka Tur Sinai, ka Gunung Sinai. Saur Jibril apal Muhammad di tempat naon teu? Jibril tempat naon ieu teh? Ieu teh tempat luhur anjeun karun anjeun Nabi Musa alaihi salam nampi wahyu ti Allah Subhanahu wa taala wa kallamallahu Musa taklima. Nalika Allah jarios langsung di bumi ka Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Diangkatkeun deui baginda Nabi ka mana tidinya? Ka Baitul Lahmi dikenal urang bahasa Bethlehem. Tempat naon ieu Jibril? Ieu teh tempat dilahirkeun Nabi Isa alaihi salam. Maka sabada dirinya angkat Nabi ka mana? Ka Baitul Maqdis, kasampak dirinya para anbiya, kapasak dirinya para rasul Allah, katingali Nabi Musa, katingali Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, sadayana araraya di Masjid Aqsa. Sabahari ta Masjid Aqsa merupakan kiblat para nabi sataacan ngalih ka Makkah Al-Mukarramah. Nugi ka harita ieu para anbiya ngantosan saha nu bade ngimama. Dongkap Kanjeng Rasulullah SAW. Dugi ka dina riwayat tercatat Kanjeng Nabi di dinya janten imam ngimaman salat 2 rakaat. Saur Kanjeng Nabi disyarah ku al-Imam Al-Mula dina kitab Mirqatul Mafatih. Fadakhaltul masjidah fa shallaitu rak'atain. Saur Kanjeng Nabi kami lebat ka eta masjid fa shallaitu rak'ataini kami ngalakonan salat 2 rakaat. Sehingga Imam Al-Mula ngamaknaan ieu salat dilakonan ku Kanjeng Rasul di Baitul Maqdis teh nyaeta salat ngahormat Baitul Maqdis teu aya sanes disebutkeun ku urang sadayana salat tahiyatul masjid. Sabate dirinya Jibril dongkap dari Kanjeng Rasulullah keluar di Baitul Maqdis. Pamaahu sareng Jibril teh inaun fihi labanun wa inahun fihi khamrun. Dongkap malaikat Israil ka Kanjeng Nabi nyangomkeun 2 ina, 2 tempat, 2 bejana. Nu kahiji hiji khamr, hiji susu. Nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipiwarang milih kalan perintah Allah, Kanjeng Nabi urang sadayana milih laban, milih susu. Alhamdulillah. Maka tidinya diturunkan ku Allah Mi'raj kana hiji batu nu kacida agungna didinya. Jadi Mi'raj teh alat Pak. Anu eta pertama katingali tidinya ti Baitul Maqdis dugi ka langit kahiji. Salaresna mah Pak lapis kahiji mah perjalanan Isra mah beres ti kadinya. Can lebet kana ayat teh sungguhan ieu punten. Di saprak tidinya Kanjeng Rasul berangkat sareng Jibril ka mana? Naik ka langit kahiji, proses berganti dari proses Isra ke Mi'raj. Naik ke langit pertama dalam sejarah tercatat setiap langit memiliki penjaga langit. Tercatat salah satu malaikat yang menjaga langit pertama bernama Ismail. Dalam sejarah diceritakan bahwa ini malaikat seumur hidupnya tidak pernah turun ke bumi, tidak pernah naik melewati batas langit, kecuali 1 kali dia turun ke bumi ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat. Maka nalika Kanjeng Nabi fastaftah Jibril summa urija ila sama fastafa Jibril faqila man anta qala ana Jibril wa man ma'aka din sa'an Jibril Muhammad. Kami datang di Muhammad di Jibril. Maka naros ke malaikat penjaga langit pertama qad bu'isa ilaihi
tos diutus Kanjeng Rasul teh, tos diutus Muhammad teh. Na'am bu'isa ilaihi fafutihat abwaabus sama. Maka terbuka pintu langit. Setiap menjelang naik ke langit, malaikat penjaga langit selalu bertanya seperti itu. Maka nalika di langit pertama Kanjeng Rasul nepangan saha karuhuna Bapak kurang sadayana di langit pertama Kanjeng Nabi pernah sareng Nabi Adam alaihi salam dina wujud sakuma aslina dina zaman Nabi Adam hadita. Ngadoakeun ta Nabi Adam ka Kanjeng Rasul. Singkat cerita naik deui ka langit kedua, dibukakeun deui, ditaros deui, tapi kata buka pintu langit Kanjeng Nabi tepang sareng Nabi Isa sareng Nabi Yahya alaihi wassalam. Sami ngadoakeun Kanjeng Rasul ngucapkeun salam. Didinya ditaikeun deui Kanjeng Rasul ka mana? Ka langit nu katilu. Di langit katilu Kanjeng Nabi tepang sareng Sayyidina Yusuf alaihi salam. Maka sur Kanjeng Nabi ye Yusuf dari pasihan setengah tidak katampanan. Jadi Kanjeng Nabi Yusuf tercatat ketampanannya dalam Al-Qur'an itu hanya setengah dari ketampanan dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang begitu tampannya bagi Nabi Yusuf hanya setengah dari ketampanan seluruh umat manusia, bahkan bukan itu yang itu, tapi dari ketampanan Nabi kita semua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naik lagi Nabi ke langit selanjutnya, bertemu beliau dengan Nabi Idris alaihissalam di langit keempat. Naik lagi ke langit kelima, bertemu dengan Nabi Harun bin Yahya alaihissalam, Harun bin Imran alaihissalam. Kemudian Nabi naik lagi ke langit ke-6, bertemu dengan Nabi Musa. Di langit ke-7 bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Di langit ke-6 Nabi Musa heula, langit ke-7 Nabi Ibrahim. Kata wis Kanjeng Rasul eta Nabi Ibrahim nuju bersandar nuju calik ka Baitul Ma'mur. Ai Baitul Ma'mur teh tempat tawafna, tempat salatna para malaikat Allah. En yadkhuluna wa la yarja'un. Itu tiap waktu setiap dinten tersambung Baitul Ma'mur ke mana? Ke Makkah Al-Mukarramah, tersambung ke Ka'bah Musyarrafah. Maka wajar nepi ka ayeuna bumi masih kena ngadeg. Wasilah barokah tina ayatna zikir manusia jeung zikir malaikat di langit. Masyaallah. Didinya Kanjeng Nabi diangkatkeun deui ka tempat langkung luhur urang kuninga sadayana Sidratul Muntaha. Di tempat eta katingali dan di sejarahna dina riwayat surat An-Najm laqad ra'ahu inda Sidratul Muntaha nazlatan ukhra inda Sidratul Muntaha. Sabab Nabi na malaikat Jibril dina saumur yuswa Kanjeng Rasul mung 2 kali ningalikeun wujud aslina. Hiji nalika mapanin wahyu kalimah iqra bismi rabbika, kaduana nalika di Sidratul Muntaha sampai sayap malaikat Jibril menutup ufuk timur dan barat. Allah subhanallah. Tercatat dekatnya Kanjeng Nabi dengan malaikat Jibril dietangkeun qoba qausaini dina surat An-Najm, jaraknya sepanjang 2 busur. Nanging dugi ka kadinya ya Allah ya Rabbana dari kabar diangkat deui ku Allah ka muntahal khalaiq ka Rabbul Arsy. Jibril menolak, Muhammad tugasku sampai di sini saja, tugasku nepi ka dieu beres Muhammad, sabab lamun kami ngaliwatan muntahal khalaiq didinya ayat 70.000 hijab, al hijab bainal khaliq wal makhluk, setiap makhluk punatnya kono kami hancur jasad kami saur Jibril. Jadi antara Allah di langit tempat Allah pun salah Allah ayat dulu berkali ia menunjukkan kemuliaan Kanjeng Nabi di tempat anu tinggi ngabentenkeun sareng para anbiya sabab Allah mah teu butuh kana tempat dina raraga ngamuliakeun Kanjeng Rasul akhirna mung Rasulullah tatiasa mlebet ka muntahal khalaq. Didinya saur Kanjeng Nabi kami teu ningali warna, kami tengadang musora, sementara hari tadi Baitul Ma'mur kami ngadang gemuruh dikirna malaikat-malaikat Allah, tapi nangang kalinya istuning sepi, istuning sunyi. Saur Kanjeng Nabi hanya satu zat yang aku lihat keagungan Allah Subhanahu wa taala. Maka nalika Kanjeng Nabi angkat kadinya, Kanjeng Nabi uluk salam, masya Allah. Jalmi nu dipikanya ku Allah, nu disucikeun ku Allah, uluk salam kan maha suci.
Nah, saur Kanjeng Nabi, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Kasalamatan, kabarokahan, kawilujengan, keagungan sadayana lillah, kagungan Allah Subhanahu. Diwalar terserang Kanjeng Nabi harita, diwalar pa Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, saur Allah. Naon pawalanana? Besok diawas kurang dari kasolat. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Keselamatan ke anjeun kakasih kami, nabi kami, nur cinta kami, kabarokahan kami ke anjeun Muhammad. Tidinya Kanjeng Nabi ngawalar deui salam Allah Subhanahu wa taala. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Leres rusdi kaselamatan keur kami ti anjeun jeung ka umat-umat anjeun, hamba-hamba anjeun nusul. Tingali hikmahna ti dinya. Urang jarang ngemut kadinya. Masya Allah, cintana baginda Nabi ka urang sadayana. Tong horakan jeung Nabi nuju cilaka, nuju ngalaman kaderi. Rasul tidak hanya mengingat kita ketika akan meninggal, tidak hanya kalimat ummati, ummati, ummati. Rasul tidak hanya ingat ketika sakit, bahkan Rasulullah ketika dia mengalami perjalanan luar biasa, dipasihani umat duka cida agengna, diangkat di alam fana ka hadrah Allah, mantena masih keneh emut ka urang. Mantena masih keneh emut ka urang. Masya Allah. Nyaahna Kanjeng Nabi ka. Maka wajar kita cinta kepada baginda Nabi, wajar orang bebela kamu yakin Kanjeng Rasulullah SAW. Sabab cinta ka urang luar biasa Kanjeng Rasul. Teu hilakeun ka urang. Urang mah tong urang kitu meunang nikmat saeutik geus poho ka kolot yang metoha bae. Ya Allah. Maka muliakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ingin dilihat, ingin dilirik oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan pernah sekali-kali menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dalih apa. Singkat cerita tidinya Kanjeng Rasul nampi tugas urang uninga sadayana, nampi parentah salat 50. Ya Kanjeng Rasul nampi eta parentah salat dikaunjukkan di Nabi Musa, turun saur Nabi Musa, Muhammad bageur kenging naon anjeun ti Allah? Kami teh Musa kenging parentah salat 50 waktu. Muhammad geura euy deui ka ditu, geura euy deui unjukkan ka Allah. Nah kitu Muhammad urusan manusia mah kami nu nyawa cek Musa. Umat dalah tong ngoroh umat maneh. Umat kami Bani Israil nu umurna leuwih panjang, nu tagagana leuwih kuat, fisikna leuwih hade, yakin moal buat dan diberi kewajiban 50 waktu. Unjukkan bageur ka Allah. Ketika tercatat dalam sejarah dari 50 jadi 40 jadi 30 jadi 20 sampai akhirnya jadi 5. Nabi ka ayeuna urang mah sakadar nginget-inget, oh geuning 5 waktu teh eta teh jasana Kanjeng Rasul. Betul, alhamdulillah. Oh geuning eta tina 50 waktu jadi 5 waktu teh aya jasana Nabi Musa. Betul, alhamdulillah. Tapi kita jarang mengingat kenapa Allah menugaskan 50 waktu kepada kita. Dina sapoe Allah nugaskeun 50 waktu, naon hikmahna teh urang. Saking Allah teh sono ka urang. Saking Allah yang maha rindu dengan kita, ingin banyak bertemu dengan kita, ingin banyak bercengkrama dengan kita, ingin banyak ngobrol dengan kita. Allah teh sonoan ka urang. Ada urang sok sono tara ka Allah. Hare dina teh dengan yang ada itu dengan getar hati itu juga cepat kita Allah nggak terlalu ahare mangudin ada diri Allahu Akbar Allahu Akbar anger macul deh ngadenge ada nu macul deh nu dagang nu udut nu dahar palingan kupaingan rezeki syaratnya udah gitu. Baikkan Syekh Imam Ibnu Athaillah dari kitab Al-Hikam dina hikam nu kapuluh nyarios hatina ulah singkat jelas dan jelas sorban tenang lamun maneh hayang nyaho kumaha Allah ka anjeun eta anjeun salila hirup ayeuna kumaha ka Allah. Kalau engkau ingin tahu bagaimana Allah memperlakukanmu, tanyakan pada dirimu sekarang
Bagaimana kamu memperlakukan Allah Subhanahu wa taala? Jadi Allah Maha. Masya Allah. Dek, penyakit orang lebih kaya tadi gitu. Dan orang singkatkan lagi. Kalimat ia dimimitian ku kalimat subhana. Kurang tinggali, kurang takjub, kurang nyukuran, kurang tapakur karena kalimat naheula. Karena bukan hanya kejadiannya yang luar biasa, tetapi dalilnya pun luar biasa. Memiliki nilai kelebihan. Lamun eta peka orang karena kalimat bakal terucap di nabi orang ke subhanallah, masya Allah, la ilaha illallah. Ari kalimatna ieu kalimahna dimimitian ku kalimat subhana. Subhana teh dimaknaan ku urang maha suci. Sabada kalimat subhana Al-Imam Ar-Razi dina kitab tafsirna nyarioskeun. Kalimat subhana maknana aya 3. Makna yang pertama maknana tanzih. At-tanzih min kulli nuqsan. Kedua maknana dilaratan ala ta'jib nukatiluna al-bara'ah lillah min kulli su'in. Jadi maknana teh tilu kalimat subhana. Jadi memeh ta'jub, memeh kalimat luar biasa, memeh urang ucapkeun subhanallah teh nu pertama na tanzih. Naon ari tanzih? Ngaleungitkeun sagala karaguan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Memeh ta'jub teh pak leungit heula karaguan. Ibarat Abu Bakar kunaon disebut as-siddiq sama Abu Bakar mah ngajawabna ku iman. Pan kitu suara Abu Bakar. Ningali harita Abu Jahal ngomongkeun, "As-sadaqta ya Abu Bakar ya Abu Bakrin." An-kidba Muhammadin, hai Abu Bakar, percaya anjeun kana bohong na Muhammad. Ngajawab teu akal Abu Bakar, Masya Allah. Tapi jawaban aku iman. Lalu qala Muhammadun an a'la min dzalik la sadaqtu ilaihi. Hai Abu Jahal, najan Muhammad ngomongkeun kejadian nu leuwih biasa, nu leuwih hade, nu leuwih ahli di Islam, kami tetap percaya. Mati ku Abu Jahal. Sebab jawaban iman, Pak. Tidak itu nama Abu Jahal teh mancing logika Abu Bakar. Jadi yang pertama tanzih, hilang keraguan. Tanzih dari kulli nuqsan, Allah terlepas dari segala kekurangan. Sabada kalimat subhana dirinya ya ismil mausul alladzi kan alladzi nama tawakal dibuat. Sabada kalimat alladzi teh aya fi'il asra bi. Lamun urang peka kana kalimat ieu nu nyaho pernah diajar mas santren pasti dina hati bakal kagum luar biasa. Ari asra dirinya awalna tina kalimat sara sulasil mujarradna disebutna sarata fi'il lazim hartina teh bapa lempang di waktu peuting. Kan kade ulah diidentifikeun jeung sero nya. Teh ai karbu mana sok pasinya di sero teh peuting di keluar teh. Saro Ahmad berjalan di waktu. Saro Agus berjalan di waktu malam. Eta teh disebutna lamun santri mah pernah diajar bapak keudang ngarti teu ngarti kedengeun keun Pak. Disebutna fi'il lazim hartina teu kudu aya korban, teu kudu ngabogaan objek. Lamun urang pernah diajar balago bayan ma'ani, diajar nahwu sorof amsilah tasyriyah kailani jeung sajabana. Ari kaidah ari fi'il teh aya fi'il lazim aya fi'il muta'addi. Ari kaidah ngarubah fi'il muta'addi teh aya 3. Hiji ngaranna aya hamzah wasal. Kadua make kaidah ditamahan tasydid. Nu katilu nyaeta ditamahan harfu jar. Dina kalimat ieu fi'il muta'addi olah ku para ahli tafsir, ahli bahasa nyaeta hamzah wasal. Asalna saro ditamahan hamzah wasal. Jadi we asra yusri. Asra yusri isra'an, akrama yukrimu ikraman, af'ala yukilu if'alan. Robah kalimat tapi lempang di waktu penting kusabab jadi fi'il muta'addi ngabutuhkeun objek kadituna teh jadi ngalempangkeun. Ade sanes dilempangkeun ngalempang. Nun Gusti pasiatkeun di abdi ieu jelema anu bodoh, kan bodoh ke abdi teh alem oh Gusti. Hoyong menaroskeun ku Gusti, ka Gusti.
Nah, Gusti kalimat ieu pantos jelas fi'il muta'addi, tapi ku Gusti ditabihan deui di dinya harful jar anu jadi muta'addi nu kadua. Baduna ma akrama Muhammadan. Ahmad akrama Ahmadu Muhammadan. Ahmad memuliakan Muhammad. Teu aya api. Ieu mah tos aya muta'addi, aya muta'addi deui. Si horeng nuduhkeun luar biasa. Cek Allah tong loba tanya si teh eta teh meunang aing bener. Iman maneh kakak. Najan teu cumpet jeung ilmu maneh tata bahasa ieu meunang kami. Si horeng mana horeng jeung muta'addi nama bi dina sakalimah lamun cek urang mah ieu teh kalimah disebut teh kalimah al-gemuliyah. Gemul gitu. Sekalimah muta'addi aya. Masya Allah, tidak kalimatnya geus luar biasa. Si horeng maknana teh takkid. Naon bener-bener Allah nu memperjalankan Rasulullah. Can kamu enggak didinya Allah nama benar-benar Muhammad itu diperjalankan oleh siapa? Tinggal mungkin di akhirnya. Sabada didinya fi'lul muta'addi teh abdihi. Aya kalimah abad. Gusti nah atuh teu Muhammad atuh da jelas teu disrofkeun teh Kanjeng Rasul Muhammad atuh kieu we asrofi Muhammadin begitu. Me jelas, me nyacas, me kontras, me eces. Kunaon bi Muhammad, kunaon bi abdihi Gusti atau abdahu. Cek Allah tong nyanyahoan. Ieu memenang si horeng mana horeng nu ingin ditunjukkan, yang ingin Allah tunjukkan kepada kita adalah bukan sekedar Muhammadnya yang dimuliakan saja, tetapi kepada lebih nilai penghambaan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak ada nilai penghambaan yang dimiliki yang terbaik kecuali dimiliki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jeung ayeuna subhanalladzi asra bi abdi babarengan isim kuring nyebut domirna topatna teh kana ismil mausul deui naon alladzi sahadinya Allah subhanahu najan tadi disebutkan subhanallahilladzi tapi jelas nu perjalankeunna ditakid dikuatkeun ku kalimah luar biasa Allah nu perjalankeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Ya lamun dibuat tina beres ayat jigana mau beres ka subuh. Geuna singkat didinya we penekeun Pak. Ba'da kalimat didinya teh minal masjidil haram ilal masjidil gencak didinya heula. Cenah atuh kepikeun taroskeun di kajengan di lah minggonanya. Si kaburu peuting we kaburu balik. Jam 10:30 ya. Biar sih kuring ngawas tika jam 12 ya. Kuat Pak? Tika jam 1 kuat ya? Jam 2? Paehan we aing. Udah ripuh Pak. Ari geus kapenting teh kieu. Hiji mubalibna mungkin ripuh. 2 biasana ngajina mungkin tebu. 3 mustami mimititun. Nu kaopat ringrang kaberangan sholat sampai penyakit urang aku kabeh yakin deh kan hese budang gelah tika jam 12 maleuh ya mudah-mudahan cukup jelas hikmah. Nah dina lapis kadua tah ngabahas bahasa mantak lamun urang sakadar ngabahas islaminya lapis kahiji rata-rata urang sadayana mungkin mengucapkan subhanallah, mungkin mengucapkan masya Allah, tapi aneh bin ajaib penambahan keyakinan ke Allah subhanahu wa ta'ala, penambahan nilai keimanan ke Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam pikiran lebih kaya orang masih kena ragu ke Allah subhanahu wa ta'ala. Mantak lamun bapak yang ngebuat lebih jero yang kisah Isra Mi'raj kali itu kisah Nabi Musa alaihissalam tercukup ngebuat tafsir Jalalain Pak. Tina tafsir jilid berumpat karena tafsir rada loba lah 4 jilid minimal tafsir Jamal al-Jalalain atau tafsir Sawi dari tuna.
Komo bapak lamun bapak ngaguar kitab tafsir Al-Jilani karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, masya Allah jerokna luar biasa. Sebab Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mah tafsirna tafsir rasa. Punten-punten simkuring mulai mah tafsirna tafsir ilmu. Tapi Syekh Abdul Qadir tafsirna tafsir tingali dina tafsir Fatihah dina tafsir Al-Jilani karangan mantena pada sallallahu alaihi wasallam. Kalimat an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Di manaan ku tafsir nu sanes maknana teh an'amta alaihim jalma nu diberi kanikmatan Gusti Allah teh rata-rata ieu teh disebutna jalma nu meunang hidayah ka Islaman. Jalma mukmin, jalma sementara al-maghdubi alaihim jalma nu teu meunang hidayah ka Islaman. Naon? Yahudi, Nasrani, Majusi jeung sajabat. Tapi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngamaknaan dirinya sanes. Al-maghdub tadinya naon maknana? Nu ragu ka Allah Subhanahu wa taala. Najan anjeun cicing dina kaislaman tapi ragu maneh kana kekawasan Allah, ragu kana rezeki Allah, maghdub maneh. Keuna dapat lamun aya teh dibalikeun kana diri urang. Dan lombana urang teh aya teh dibikeun ka batu. Ku balik pan kitu. Aya teh loba teh dibalikeun ka batu. Innal munafiqina fi daril asfar, dosa munafik di neraka padahal makan ieu. Kudu nama makan ieu balik. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Maka simkuring dina penting ieu urang ngaji rasa. Sebab orang Sunda mah terkenal karuhuna para walina kapungkur, Jawa mah terkenal ngaji rasa. Si samping jago fikih, jago ilmu lain tapi jago rasa. Ngaji diri. Sebab ngaji kitab teu sagampang ngaji diri. Ari ngaji kitab mah nu pernah masantren, nu pernah ngomong bisa baca kitab gunul. Teu bisa baca kitab gunul, kitab gunul insyaallah bisa. Abah itu masantren can bisa. Tapi kalau bah ngaji diri, rek nu dilepis, rek nu dikaos, rek nu dikoko, rek nu dijubah, hese kalau bah ngaji diri. Kios disetakan bisa beureun. Isi amak ke puno pun balik. Kada simkuring menyatakan pribadi Pak. Atuh lamun we tegalak kieu mah teu tarik kieu mah disebut ustad beta, ngaranna mah disebutna ustad melakoy. Gen. Sabab rata-rata hate urang teh teuas Pak. Ai teasna hate teh leuwih teas tibatan basi, mata kudu mangsa mah gedor gitu. Jadi pepatahan ku itaqullah hare we. Sami sakali sok gadenge ya ayuhan nas itaqullah hare. Takut tinggi urang gedor hate. Hikmah pertama ieu kalimat dimimitian ku kalimat subhan. Allah teh maha urang mah kudu suci. Allah mah maha suci, urang mah kudu suci. Jeung simkuring rek nanya jawab ku sararea lurus sadayana ari surga suci henteu? Suci. Surga teh makhluk Allah anu suci. Ari urang suci henteu? Jawab sakali deui aing mah hayang jelas da aing ge tarik ngomongna. Kudu adil aing cocorokan bapak kudu tarik. Lamun simkuring narosna lamun abah jawabna lamun nya. Ari surga suci henteu? Suci. Ari surga suci henteu? Takbir. Ari urang suci henteu? Sakali deui ari urang suci henteu? Atuh moal pani nepi ka arek jeung surga. Sementara surga mah tempat suci dibikeun keur jelema anu suci, keur makhluk anu suci, teu meunang ditempatan ku jelema anu teu suci. Ari urang cek bapak kabeh urang teh kotor teu suci atuh moal pani
wangi tapi kai lagi di surga euy. Sementara di akhirat alamul jaza ngan dua alamul jaza kumpul surga jeung neraka. Lamun teu ka surga berarti kana ayo sia. Tenang. Urang gawe barang. Da Allah teh mere anugerah teh keur dikir akal ke. Adinu aklun waladinan liman la aklan. Ari agama teh asup akal, tapi agama lain jinan akal. Mata kula sok diudag-udag ku akal, tapi sok ka hati ku akal. Syarek. Mantak tinituna supaya orang teu disucikeun ku Allah di akhirat teh Allah nyadiakeun bahan suci di dunia supaya orang bisa bebersih di dunia, supaya orang bisa susuci di dunia. Naon atuh alatna eta syariat, ma'rifat, hakikat, tarekat. Syariat, ma'rifat, hakikat, tarekat. Eta teh alat susuci dulu. Susuci naon tina sagala kakotoran diri urang supaya engke urang teu disucikeun deui ku Allah. Jadi sementara jika Allah Subhanahu wa taala make kudu urang maneh hirup di alam dunia. Hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Maneh make kudu ragu surga teh keur maneh. Surga teh keur saha? Keur urang, Pak. Aya ibu-ibu ngaranna Ceu Eti. Ceu Eti teh ngagoreng hayam. Nu sakitu ngeunakna keur anak ngaranna si Ujang. Eta bi Eti teh ngagoreng hayam keur saha? Keur si Ujang. Digoreng hayam beres disimpen di meja makan. Ari si Ujang harita keur di mana? Si Ujang teh keur main bola di sawah. Meureun beres main bola teh lapar, manehna teh lumpat balik ka imah torolong rek asup ka dapur da lapar hayang dahar daging. Nalika asup ceuk inungna ceuk Eti. Ujang ke heula. Awas maneh ulah ngampi. Keluar. Mamah pan lapar, Ujang teh hayang daging hayam. Ceuk inungna teh ieu teh jang maneh, lain sasaha, lain jang sasaha jang maneh. Nya Ujang hayang daging hayam ayeuna ulah keluar. Nah, kitu eta deuleu suku maneh sakitu kotorna. Leungeun sakitu kotorna, baju sakitu kotorna. Pek hayam jang maneh, ngan maneh bebersih heula ka ditu. Di mana umi tuh dicubluk ka ditu. Bebersih teh sila. Geus bersih diampihan moal. Dibikeun moal hayam. Gusti abdi teh hayang lebet ka surga. Mana Gusti Allah? Da surga teh dijar bae teh keur maneh, Pek asup ka surga ka ditu. Mohon Gusti Allah bade lebet, mana juga lebet ka ditu. Kan nalika rek asup cik Allah teh, malaikat pohola teh sipir macik malaikat teh. Kela. Nah, Gusti menang dihalangan. Pada saur Gusti teh surga teh keur anjeun nya, deuleuh di mah eta beungeut sia remo dosa. Apa nabi tahu yang ke surga Gusti? Ieu teh jang maneh ngan tempo eta beungeut leungeun suku awak maneh teh rewong kotor ku dosa. Surga teh tempat suci. Teu meunang diampihan ku kotor. Atuh kumaha Gusti carana? Prak segera mandi dicubluk mana tuh di neraka jahanam. Ya Allah ya Rabbana. Hartos ya, hartos. Kade, kurang bukan, kurang makrifat kau. Sementara tinggali dina Riyadhus Shalihin sarahna dalil palihin disebutkeun siksa nu pangringan-ringanna di alam jahanam ngan sapoe Bapak. Sakudung sapoe.
tingali we sarana dalil paluhun disebatkeun dirinya paka'annahu al-fasanati mimma ta'udun. Ari sampoe di neraka jahanam teh Gusti geuning sarua jeung 1000 tahun di alam dunia. Siksa nu pangringanan anta tungtung suneung neraka kana suku, kana kulit suku, naik kana susua bitu sirah urang. Pangringanan. Sementara si Firman kudu mandi di ditu. Allah, ai kudu kumaha. Taman tak surga teh ulah ditutung engke, neraka teh ulah ditutung engke, buru-buru bawa surga teh ayeuna, buru-buru bawa neraka teh ayeuna. Mantak kerja manu ma'rifat ka Allah, mat geus teu mikirkeun deui jannatul firdaus, geus teu mikirkeun deui jannatul ma'wa, geus teu mikirkeun jannatul ajr, tapi geus jannatul qurbah. Jannatul qurbah teh lumayan. Hari bapak pernah ngasih Jannatul Qurbah pernah ya? Pernah kan? Atuh silakan 10 tahun ibadah aing mah. Gen dah. Ini kurang gawe barang tenang ulah jadi. Sabab lamun kurang panyakit kurang teh dua, lamun terputus asa kadituna sok adigung eta dua. Kunaon putus asa teu nepi kana ilmu, kunaon adigung ngarasa leuwih dina ilmu. Jadi Allah nyadiakeun tempat susuci di mana? Nah, di dunia ku ayatna syariat diajar makrifat ke Allah Subhanahu wa taala. Pan awaludin ma'rifatullah. Lupang pertama mana kerja mukmin mah makrifat ka Gusti Allah. Kade Pak. Urang teh soga boga anggapan ari makrifat teh ilmu luhur, padahal makrifat teh keur jalma luhur. Sing ari makrifat teh kumaha si A? Da kudu ka hati atuh aya ngomongkeun dalil mah abah mah geus kolot teu ngarti. Aya 4 jelema nu hiji ngaranna Dadan, nu kadua si Deden, nu katilu si Dudun, nu kaopat si Didin. Saja. Nu hiji Dadan 2, Deden 3, Dudun 4, Dadan, Deden, Dudun, Didin. Eta opatanana teh ditanya ku guruna. Saha pertama tadi? Dadan. Ari maneh hafal kasih neng? Kan tenang we ama hafal kasih neng. Nyaho maneh, nyaho kumaha lupana ah duka teuing nyaho ngaran we. Si Dadan. Nyaho rupana teu apa. Bager si neneng teh Dadan luka da abdi mah terangna teh nu namina we hukum. Ditanya ka dieuna nu kadua saha? Deden ka dieu mohon mah. Wow, maneh jeung sa jeung si neneng. Oh atuh kan tenane mah kenal pisan ka anjeunna. Eta si neneng teh kumaha rupana? Somea. Bager, geulis. Ceuk saha? Di guruan deui nu katilu si Dudun ka dieu maneh. Nya mama apal maneh ka si neneng apal. Si neneng teh geulis. Somea, murah senyum. Bager, lamun diajakan ngobrol teh geunah. Tanya nu kaopat si Didin, ari maneh apal ka si neneng? Kan temane atuh ama piraku teu apa. Da geuning maneh nya pan si neneng teh popotongan uing. Si Dadan karek nyaho ngaran teu apa rupa jeung teu apal kumaha hadena si neneng makrifat asma. Apal we ka Allah, apal. Allah teh nu mana? Eta la ilaha illallah. Eta nu nyiptakeun alam dunia beres bisa kitu. Apal mereka Allah bukan dua tadi. Saha Deden apa?
Kumaha si neneng teh bageut somea murah senyum ma'rifat af'al. Allah teh lain sakadar la ilaha illallah nu kudu diibadahan, tapi Allah anu nyiptakeun ieu alam dunia, Allah nu ngurus, Allah nu itu nu ieu jeung sajaba. Tauhid asma wa sifat, ma'rifat. Jadi makrifat sifat bukan dua teh geuning Allah teh Rahman, oh Allah teh Rahman Rahim. Katiluna maka itu pantai ditanyakeun, ai neneng teh kumaha? Bageur neneng. Lamun kuring menyangka itu ge disugan kopi, af'al. Jadi makrifat asma sakadar jawaban yang makrifat sifat apal kana sifat Allah. Makrifat apal geus karasa pagawean Allah ka urang sadayana. Ngarizkianana, ngahirupkeunana, nyageurkeun jeung sajabana. Si Didin menyebutkan paneneng teh potongan aing eta mangus makrifat kabeh. Ngaranna nyaho, sifatna apal, padamelanana uninga. Ditanya ku guruna teh Didin, ari maneh keur malam pertama kasih neneng kumaha? Anja kitu we amat biar aku didongengkeun. Ditanya cek neneng teh baheula inget Kang Didin teh hayang naon, hayang ilmu, hayang naon, hayang kopi, hayang susu, hayang itu. Ahun teh. Tuhan kopi teh hayang di para bandar teh hayang itu ieu teh hayang naon ti anjeun teh. Atuh hayang naon anjeun ti kami. Aku hanya ingin dirimu. Aku hanya ingin di mata kumakrifatan geus asma geus sifat geus af'al mah geus teu butuh deui surga, geus teu sieun neraka sabab udageunana Allah Subhanahu. Leungit surga teh leungit, neraka teh nu diharapkeun teh ka Allah. Mantak surga teh dibawa ayeuna ka dunia ku urang jannatul qurbah teh. Eta pernah urang can ngasaan jannatul qurbah? Cing, ari bapak lamun ngucapkeun istighfar pernah jadi saumur hirup ieu we nanya. Lamun can pernah teh bang kawarah. Lamun ngucapkeun astagfirullahaladzim saumur hirup ingat-ingat baheula Abah pernah jeung ngecrak Cipanon qurbah. Pernah ngucapkeun cinunan lucu Cipanon ngucapkeun tahlil ngan jigana teh lolobana mah parah. Jadi qurbah teh Bapak tenangna urang jeung Gusti Allah. Nalika urang ngucapkeun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Hate teh tenang, kapusieuleun, kabimbareuleun, istuneun yakin ka Allah. Tinggal di surga. Walladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanan. Allah menanamkeun kacinta, kadeudeuh, kanya katentrem, kainget keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Ku barokah tina kalimat-kalimat amal-amal saleh urang saudara. Jadi eta alat susuci pertama. Makrifat. Tadi itu aya syariat, kadek Pak. Punten. Aya jelema budak-budak makrifat syariat teh dijaga jindik kata jelema. Aya jelema budak-budak makrifat ngomongkeun Allah ka itu ka dieu Allah kumaha ieu salat tara jindik kata jelema. Orang yang makrifat itu adalah orang yang mampu menjaga urusan syariat. Maka orang-orang tarikat itu adalah orang-orang yang pintar menjaga urusan fikih, terutama urusan salat dijaga. Kenapa? Sebab salat hadiah terindah dari yang maha indah diberikan kepada makhluk yang paling indah di dunia. Rasul itu Pak dibandingkan dengan surganya Allah lebih indah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta hadiah nu terindah ti Allah teh sok dimamalerkeun kurang. Malah teu saeutik jelema ayeuna ninggalkeun salat muta'ammidan ngahajat eueuh rasa dosa, eueuh rumasa dosa. Ninggalkeun salat ya Allah ya Rabb. Mata kucu simkuring kanu anon titik dia asa kumaha maneh bangorna salat mah ulah ditinggalkeun ieu. Sabab hubungan terakhir antara seorang mukmin dengan Allah adalah salat.
Jadi ulah gua kamikiran kurang teh sok loba pemikiran pagawean tara mikiran sok loba kieu anjungan rek salat teh sieun teu ditarima moal salat we gitu. Padahal aya jelema tahajud dayakeun hayang tahajud heuh kumaha lain teh hayang cenah tahajud teh kumaha teu apal babacaanana teu apal doa atuh sia teh doa lobana atina belegu beres. Ada urangna sok mikiran prak-prakanana hayang ditarima sieun teu ditarima pada tahajud. Sieun teu ditarima tahajud urang, sieun teu sampurna tahajud urang, tapi palebah hudang sare kedul hudang sare tara dipikiran. Justru teu dipikiran urang-urang teh naon? Kunaon sia kedul hudang penting eta. Ya Allah ya Rabbana. Mata tugas kita setelah Isra dan Mi'raj itu adalah mensucikan diri, tazkiyatun nafas, takhalli. Apa? Takhalli. Jadi ayat takhalli, ayat tahalli, ayat tajalli. Sebab tadi judul pertama urang teh kudu suci. Sebab urang hayang lebet ka tempat anu suci, disarengan ku makhluk nu disucikeun ku Allah kanjeng Nabi, dina nikmat tinu maha suci. Maka tugas urang kudu nyucikeun diri di dunia. Maka tahapan pertama nu kudu dilakonan ku urang teh takhalli. Kantos kuninga kana takhalli teh acan. Keun da ari ngomongkeun ieu mah ulah bahasa hade, maka tempo uang leuwih pinter. Bahasa urang ari takhalli teh abah miceun kokotor nu aya dina diri. Jawab heula ayeuna meh kuing dijelaskeun ieu. Abah salila hirup di alam dunia ayeuna tapi ka detik ayeuna pangjung pernah takhalli acan? Jawab. Pernah takhalli acan? Sing yakin kana jawaban. Takhalli acan? Ari bapak kue ieu maehan jelema henteu. Takhalli eta. Ari bapak kue ieu mau henteu. Takhalli eta. Ari bapak korupsi teu beurang ayeuna. Takhalli eta. Zinah teu kue ieu. Takhalli eta. Jadi sabenerna nama urang teh geus dianterkeun ku Allah ku ayana syariat jeung diri makrifat diri teh geus takhalli ka Allah. Teh marukan maneh hirup teh kabawa palit ku ciki gitu. Diarahkan ku Allah wadaina najdain, ditunjukkeun jalan hade jeung jalan goreng. Mata kurang didageskeun ku Allah di hiji kampung aya alim teh dina raraga takhalli. Ngancan sampurna buktina naon heueuh ajengan maehan mah henteu maok mah henteu zinah mah henteu ngan beurang tadi teu nampiling pamajikan heueuh ajengan maehan mah henteu ngabadug mah henteu ngan tadi teh pogorongos ka tatangga nya ajengan maehan mah henteu maok mah henteu zinah mah henteu ngan tadi teh ngomongkeun tatangga sampai ka jadi atos takhalli Pak umar poe teh urang teh ngancan sampurna aya keneh dosa nu dipigawe. Atos ya. Sim kuring umum balik ti dieu bapak seserian ngumpul isuk gelo keneh. Kudu aya hasil, kudu aya hasil. Kapan zaman ayeuna mah ngundang ku balik teh lamun teu rame mah tara diundang. Heuh, da kawin teh saeutik ngomong ajengan cenah kudu rame. Memang da itu ge monyet. Loba ku balik ka sasar zaman ayeuna teh Pak punten. Ari amar ma'ruf nahi munkar 5 menit, ari dongeng 2 jam. Ada ieu pepatah musim kuring mau balik. Empe ka dongeng eta ge alat keur nepikeun supaya mustami ngarti. Ngan ulah mau kana inti atuh modal urang dahar. Cing ari dahar meunang make senok. Kengeng nganggo pandangan. Mangga nganggo senok mangga nganggo pandangan mangga ngan urang mah ari sangu dipelong ari senok dibodol dileg-leg gitu dibalik teh
galak hasil ngaji teh eueuh. Naon teh hasil ngaji? Teuing ceurian aing mah. Dosa teu balik kitu teh Pak. Simkuring sok kadiung jeung para pelanda itu. Awayahna Kang si elingan laki-laki. Umat teh butuh pencerahan. Lain butuh galak. Ompek seurik mah seurik teh urang seurik pikir, tapi kudu aya hasilna. Atau baik. Tapi ka mana yang tadi ngomong? Aduh, jadi pohon aja baik. Aduh, ini lari. Bering sok banyol, ieu teh disebutkeun kieu teh cai murah murni. Cai murah. Sok dipake ngubaran anu kasurupan da simkuring pada malan sadinin tenang ngarupiah Pak. Simkuring praktisi rupiah. Alhamdulillah tos ka poso, tos ka Aceh, tos ka mana-mana. Jadi lamun kasurupan ngamuka di imah tong ringrang bacakeun Fatihah guru palak anas. Ayat kursi beutiu. Beres dirinya inum ku Bapak. Burak tentang kan kasurupanna insyaallah beungeutna eta baseur. Tong serius teh kan karunya. Tapi ka mana tadi simkuring nyarios? Hah? Taholi, betul, luar biasa cerdas. Jadi tugas pertama taholi. Kenapa harus taholi dulu? Ari undang awewe ibu-ibu aya deh ibu-ibu. Aya bekerja. Cing hoyong kadang geus wontenan. Bu. Oh, tarik deh. Ibu lamun gugah bobo mandi heula apa dibedak langsung? Hudang sare si beungeut heula mandi heula da kadangdan heula. Bebersih heula kabayang lamun hudang sare langsung diwedak eta wedak pahili jeung cileun. Kumaha jiga dedeganan. Maka tugas pertama ngabersihkeun heula kotor urang ngan nu kudu dibersihkeun oge bertahap Bapak. Naon nu kudu dibersihkeun pertama tina diri urang teh ibarat mandi empek maneh ngumah cileuh manya empek maneh ngumah dasi da kudu dibersihan eta daki empek maneh ngumah tai ceulik korong jeung sajabana ngan ulah poho nu kudu dibersihkeun ku maneh mah ieu liang tai bisi ngopek sih katen ya utamakeun heula nu pokok mangka dina takholi oge naon pertama dosa-dosa gede nu kudu dibersihkeun pertama kali asyirku billah syirik ka Gusti Allah. Jangan tiba lagi kamu mah teu pernah syirik jali, teu pernah aya urang ieu urang kampung naon ieu teh? Di kampung Babakan mah jelema nyembah tangkalnya, nyembah tapekong teu aya. Ngan eta urang mah syirik jali matara ngan sokakeun ku syirik kopi. Syirik nu teu karasa, syirik nu teu karasa teh kumaha? Ngaheulakeun batur tibatan Gusti Allah. Ngaheulakeun makhluk tibatan Gusti Allah. Ya teh kudu dipiceur, Pak. Sabab ukuranna akhlak ma Allah. Aya nu nanyakeun ka simkuring. Cing ari ngukur akhlak ka Allah teh nu paling utamana naon lah? Nu paling sederhana na we yang mah bingung da panjang bahasana. Kumaha tuh? Eta maneh digero ku Allah nyampeurkeun henteu. Digero ku Allah nyampeurkeun henteu. Lamun can nyampeurkeun, can boga ada maneh ka Allah Subhanahu wa taala. Maka wajar doa ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Ari Allah ilahan gero ka urang, masya Allah. Abah, urang teh digero di alam dunia teh ngan 3 kali ku Allah teh. Hiji salat 5 waktu, 2 naik haji atawa umroh, 3 maut. Ari nu terakhir mah daek teu daek kudu balik. Ari nu kadua mah daek syukur teu kajeun gitu. Lamun kudu dibaratkeun omongan Allah teh kieu, mah maneh mah teu kudu mikiran maut. Dan can kubu apal sia iraha maut di mana jeung kumaha. Bima bari mah teu kudu mikiran iraha naik haji dan can kubu diinitkeun ku aing teh can kubu sia teh ngajan nabung sakrapna oge.
Nu kudu dipikiran ku maneh mah ye, aing ngagero 5 waktu ka maneh, datang ke sia ka aing. Allah karim. Allahu akbar, Allahu akbar. Uduh deui. Jadi panggilanna saha? Uduh. Maju deui. Iya Pak. Tarakai nolong urang teh. Nya moal mata kajadikeun urang murtad moal, ngan mata kajauhkeun rahmat Allah ka urang. Sementara udaheun urang teh kahanyakan kadeuleuh Gusti Allah dunya jeung akhirat. Cing kuring rek nanya, Bapak hayang dipikanya di akhirat ka Allah, tapi di dunia teu dipikanyaan. Teu licik sia mah. Dunia hoyong dipikanya leres. Tah ukurana akhlak ka Allah, adab ka Allah, ukur ti dinya we heula. Disabrak ayeuna yakinkeun kana diri. Yakin Gusti abdi bade robah, hiji minimal akhlak anjeun ngagro abdi dongka. Namarukan adat teh panggroman udin meureun. Cing ari si udin makhluk saha? Ari adana di bumi saha? Ari sorakna dikeresakeun ku saha? Aduh eta teh meureun adan teh lain panggilan si udin. Tapi panggilan, nah itu siapa yang ngejangkar ke masjid? Ayo, beri Pak. Tapi inilah kebenaran yang harus disampaikan. Komo ya Allah ya Rabbana, udah istri mah di bumi. Ayo awe mah pan abdolna teh salat di bumi, nu paling abdol di kamar, nu paling abdol di tempat upang sempit-sempit di kamar eta istri. Kengeng istri ka masjid mangga asal ulah jadi fit. Tadi masih kita tugas saya, tapi simpuring ngadang udah jemaah berjamaah sadayana insyaallah. Mata simpuring ya Allah mudah-mudahan isuk subuh ieu masjid pinuh ku jamaah subuh. Arek amin. Amin wae naon teh. Mudah-mudahan rezeki sing barokah tapi korek kene. Mudah-mudahan tambih rezeki tapi tak sedekah kan dia bareta. Arek niatan bismillah Gusti Allahumma inna ala dzikrika wa husni ibadati. Ibadah. Wa syukri husni ibadah itu ati Kanjeng Rasul Pak eta teh supaya urang dibere tanaga Pak. Gampang dilempangkeun. Ya Allah ya Rabbana. Didinya teh urang teh arek niatan hudang istighfar giri di ka masjid jamaah ngamakmum jeung imam ngadoa ngaminan imam didinya diaminan urang arek amin turun barokah dina poe eta keur urang sadaya amin arek kitu takhiran wa batinan kitu niatan minimal niat heula ayeuna bismillah Gusti abdi hayang budal subuh penyakit urang teh kitu Pak umat Islam teh waktu subuh ya Allah zaman ayeuna maghrib lohor sajajar asar sajajar maghrib rada leuheung 3 jajar isya 2 jajar dan subuh 2 ngajajar tapi insyaallah di zaman teu amin sing dipasang kegiatan sadaya baik sabab surga kanjeng Nabi masjiduhum ma'muratun walakinnahum kharabun minal huda. Ya Allah masjid zaman ayeuna bangunan pak keren-keren, bangunan pak halus-halus, pak luhur-luhur, tapi kharabun minal huda, jamaahna kosong tina hidayah. Tak jamaah masjid kita alhamdulillah Pak di ditu masjid kita ugal waktu pinuh ku karpet. Tak ku ka surga teh naon? Urang menyangka ke jahanam. Ya Allah ya Rabbana. Ji, tugasna tadi naon takal? Tah Bapak di mana taholid teh urang teh mah bisa mungkin ngabersihkeun kokotor lamun urang teu apal carana. Ci, lamun ayeuna piring urut dahar peda, bau. Peda ongko, jengkol ongko, sambal buah ongkos beres di dahar. Eta piring dibersihkeun ku budak umur 5 tahun, bersih moal. Bersih moal. Sabab budak eta can ahli, can nyaho karena cara rumah. Kumaha atuh carana? Kudu kajalma geus apal cara ngabersihkeun diri. Saha atuh didinya tong tebih-tebih ulah dulu kanu jauh ulah nyawang kanu angkang.
nu caket geraraketan nu deket gerada heusan cirina satanggung diri jeung bisa gigireun diri urang saha al ulama warasatul anbiya. Ulama kun ma'allah fa in lam takun ma'allah fakun ma'aman ma'allah. Cicing aja dengan Allah, deket aja dengan Allah. Lamun aja itu bisa cicing dengan Allah, geura cicing jeung jalma anu deket jeung Gusti Allah. Ari ieu mah hayang menang hidayah aya hidup diganggu bae. Ulah orang ari ulah di soal. Alah da kudu kadene heuh bicara dea. Ya saroleh lakeun pemuda di saroleh amin. Eta jam genep Pak Udin keur nanggung nyenyo useuh. Upana mahal. Mahal upana teh. Useuhna mahal. Ngaguk di jam genep datang si Cece. Mang kenal useuh hasil acan baik si Cece. Liwat deui talohor jam 12. Mang Udin ngaguk kene. Mang meunang cek useuh teh. Teuing aya acannya heran sakitu mahal aya useuh. Upana ge mahal 15.000. Lain caci. Gagal atuh balik deui Cece. Liwat deui ka acan. Mang useuh acan teu ngarti aya teu ngarti. Di kamar maghrib eta si Cece bolak-balik ke Mang Udin geus menang useuh. Acan atuh da Mang Udin mah mikir rek menang di mana sia teh ngusupna di tengah lapang. Kantos. Rek menang hidayah di mana mane? Sementara tempat hidayah jangan membuka hidayah can pernah di deketan kuman. Bau-bauna lamun urang ayeuna ngajar usupna tina nyerek. Talingna tina gebok. Upana tina cacing tapi diukna sisukan aya bahan menang laut. Benter-benter wae mah dan punten ya anu. Najan maneh jelema bangkawara tapi diajar takdim diajar deket jeung ulama hiji mangsa mah bakal hasil maneh. Allah ya. Jadi hidayah teh diudag lain ditungguan. Kunaon saja kali can meunang hidayah. Modal we diudag pa diudag. Nu anom teh cakekan ulama-ulama nu istiqomah. Tong tebih-tebih tadi dieu alim di lembur para guru. Nu bisa nuduhkeun malihkeun urang ka Gusti Allah. Kartos teh bayar. Ulah main dalil hukum, kudu ka hati makan. Sabab cernaan urang teh pang hese-hesena cermat teh Pak, nepikeun hiji hal ilmu anu daya tangkap sami beda-beda. Ieu mah alim, ieu mah lain, ieu mah jeung tukang mabuk, lieur eta teh. Kudu karangkeun ku sadaya. Kartos ya Pak. Nah, jadi kitu lamun aya hidayah. Oh cenah ah, da karak deket jeung ulama tapi salat maghrib hungkul. Kenae terus ka heula. Hiji mangsa maghrib bakal namahan kana isya. Hiji mangsa isya bakal namahan kana lohor. Hiji mangsa bakal namahan kana asar. Hiji mangsa wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin ditambahkeun istiqomah heula maneh maghrib di masjid. Hiji mangsa mah Allah ditanamkeun ka era kana diri maneh pirak aing maghrib wae saumur hirup namahan isya. Itu kade urang dicawan. Dulu urang siap banget. Masjid maghrib we. Ulung balik deui. Silah kaulah kitu. Ajak urang. Alhamdulillah maneh maghrib sing istiqomah euy. Tadi kitu keun geeraeun. Kayak babaturan abah teh udud lah itu masjid isya. Jadi mau balik, mau alim jangan terlalu menyalahkan. Hese diatur pemuda di dia mah, hese diatur wargana. Buah-buah urang salah cara ngelingadana. Dan pangaraos-raos tama dipulihkeun kana pribadi urang. Nu salah teh abdi. Kunaon urang dieu, kunaon kitu lain batur. Abdi meureun can bisa jadi contoh. Can bisa mere nyaho jeung jadi masyaallah. Mu'alim sadar, jamaah sadar insyaallah nyambungan. Amin. Gitu. Sabab banyak urang ayeuna ya Allah ya Rabbana zaman ayeuna mu'alim teh dijauhan teu saeutik kacaritakeun loba mu'alim dipika izin ku
ku sebagian warga. Aya gitu aja. Aya. Komo uing megala. Aya teh Pak. Ya Allah. Jeung kanjeng Nabi saya di zaman umat yafiruna minal ulama wal fuqaha, maka datang di zaman kanjeng Nabi baheula kanjeng Nabi nyarios. Zamanun, maka datang di zaman yafiruna minal ulama wal fuqaha, manusia teh lalumpatan ti ajengan lalumpatan ti ahli fikih teu daek deus, kamu alim teu daek deus ka ahli-ahli agama. Bukti ayeuna bukti budak moda leuwih bangga deukeut jeung reman daripada jeung alim jeung ajengan. Tah aing naon tong waris kain, tong macam-macam naon. Babaturan aing reman di pangdesian. Lebah modal masih ngumpulkeun masih eta geus. Terus saklek aing mah tah budak modal. Paeh mah keukeun dionang saha? Moal ka RT acan. Oh reman maneh. Sugane tamawat teh, abade ka Pak RT bade sieun teh musieun teh. Sagana teh. Allah awas. Budak ora sakumaha gaulna deuketan ulah. Gitu. Diajak hijrah, ayeuna teh geus waktuna hijrah, waktuna balik ka Allah. Naon? Geus beresan nya teh Pak. Alam dunia geus genjleng bencana di mana-mana, negara rusak, pembantaian di mana-mana. Angin tinggal nunggu iraha kiamat datang Pak. Geus waktuna eling urang teh Pak. Geus waktuna eueuh ka Gusti Allah. Anu mesep yuk sasarengan. Taruh acan kenging hidayah doakeun terus urang doakeun sing merenang hidayah barokah kasih didoakeun Pak. Anjeun teh panerus perjuangan Rasulullah kuing mah aya maotna dieun isukan bating paget. Siapa yang meneruskan? Pemuda. Urang geus karolot kumaha abahnya. Yang bilang maot, Bang. Ya Allah, mudah-mudahan doakeun marotan sulwati mana. Jadi tugas pertama adalah mendekat kepada ulama. Karena ulama lebih tahu cara bagaimana membersihkan diri. Sabab hukuman kerjaman jauh hati ulama ti ajengan naon? Fayabtaliyahumullahu bisalasi baliyatin. Bakal ditimpakeun tilu adab ti Allah di dunia. Naon ka hiji? Yarfa'ullahu barakata min kasbihim. Dicabut kabarokahan tina pakasabanan. Mungkin beunghar tapi teu kaala beungharna. Mungkin tani ayat tapi beak sama orang sama. Mungkin boga peternakan tapi domana bararegang nu ngaritna leuwih begang tibatan domana. Kaduana disallitullahu alaihim sultanan zalima, ditempatkeun dia terlemur. Nah, jalma-jalma nu zalim, RT na tukang nilai raski. RW na teu jujur, kades na teu jujur, itu ieu na teu jujur pamimpin. Nu paling parah ya Allah ya Rabbana yakhrujuna minad dunya bighairi imanin, kaluar ti alam dunia teu mawa iman. Ese ngucapkeun la ilaha illallah. Sebab can kukuh urang teh Pak bisa ngucapkeun la ilaha illallah. Can kukuh. Nu sok dikir nu sok ka masjid teh can kukuh Pak Komun Utara. Simpuring tadi nalkinan jelema di Citujang. Nalkinan jelema setengah jam Pak ngabimbing tahlil. Pasal Allah ge kitu lakinu mautakum la ilaha illallah ya. Ini kali segerak. Panongnya sebereung geus poe. Buaya teh ge kitu. Masih untung batur mah aya nahlilan, dua urang mah paeh teh di kebon eueuh nahlilan di Cijan. Emang tadinya sebab cilaka jama lamun maut teu mawa kalimah tahlil yakin balikna ka neraka jahanam. Mereka di alam barzakh dengan siksa di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi siksa jalma maut dan ucapkeun la ilaha illallah qalbuna minimal. Didinya bakal rahmat Allah di alam barzakh. Maka tugas urang melatih diri. Nah, setelah dekatkan urang dengan ulama, naon tugas urang? Mungkin teh ulama teh maparinan ilmu ka urang atuh cenah naon ajengan resepna urang supaya diajar bersih hati. Ala bidzikrillah tatmainnul. Lamun hayang diajar bersihkeun diri najan masih maksiat diajar dikir. Cenah sok mabok keneh dikir. Tunggal kene ka batur, dikir. Sok kabul kene ka kolot, dikir.
kita bakal nyelamatkan mana, bakal nyelamatkan orang insyaallah. Sebab kekuatan zikir luar biasa. Eta cina bener ajengan ari jelema anu umat Islam nu bangun nu bagi nu sedaya zikir geus kabeh oge. Malah mandat lolobana teh zikirna teh sagempa sakali. Sagempa gitu. Riak tuh ini. Lamun datang eta lini nu mabok ge dikir, nu zina ge dikir, nu maok ge dikir, nu maehan ge dikir, nu teu salat ge dikir, nu zina, nu mabok, nu naon, nu bangkawara, kalau aya dompak mah dikir heula eta. Rieu teh naon terucap dina manaku. La ilaha illallah. Laras sok aing mah budak pora tukang mabuk yakin perba dompak maneh kitu. Mah mungkin maneh kalau bah rieu anjing mungkin. Itu nikmat terbesar dari Allah Subhanahu wa taala yang harus kita jaga. Beruntung geuning Allah teh can nyoplokeun iman urang, Pak. Nepi ka ayeuna nempel kene. Tara disyukuran eta ku urang maneh. Ngan ulah jongkeun teuing hiji mangsa mah bisa leungit, bisa coplok eta lamun teu dilatih. Tong bora ayeuna zaman Kanjeng Nabi, hufaz hafid Quran, sahabat Nabi, periwayat banyak yang dikisahkan murtad mati. Komo urang Allah. Maka kuatkan. Dengan apa? Nah, urang ada kelas lagi, kelas Pak. Urang diajar mulai tina dikir tahlil. Dikir naon coba? Dikir tahlil. Subhanallah eta agung, Allahu akbar eta, alhamdulillah eta, sekali deui Allahu akbar, subhanallah eta, alhamdulillah eta, Allahu akbar eta, la ilaha illallah leuwih afdhalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli sur Kanjeng Rasul la ilaha illallah afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Mulai dengan zikir tahlil kembali kepada Allah. Itu da urang teh geus dikir ngan dikirna eta dikir goplah ya dikir pokok elingna samenit edana mang tahun-tahun. Sakitu ge aya dikiran keneh. Asup surga, yakin asup surga. Setiap jelma man qala la ilaha illallah mukhlishan dakhala al-jannah. Kan pertanyaanana nyimpang heula mah maneh ka terminal jahanam eta. Sakitu aya ka surga mah urang insyaallah sadaya ge amin. Kan eta aya nyimpang heula ka neraka sakor, nu ka neraka wae, nu ka jahanam eta. Beberapa si urang teh beda-beda, uing mah di jahanam, si itu mah di wae. Tapi meh kadinya yuk kurang bersihkan ayeuna. Cenah dikirna kumaha atuh ajengan. Tah ieu sok kadang jadi masalah di urang teh. Hese rukuna nagara urang umat Islam di urang lolobana silih siku sih. Kenapa umat Islam bisa bersatu? Lolobana silih. Tapi kan kabeneran teh jeung silih siku silih siku. Cek nu tarik dikir, salah dikir lawan. Cek nu lawan, salah tariknya, gaya kuat. Atuh saha nu bener itu nu bicara. Punten, abdi bade naros ka peuleusa. Aya di dieu tarik lawan. Aya soraan maksudna, sabut sami saja. Itu orang sok silih salah gitu. Urang nu tarik dalil nanti saha? Sayyidina Abdullah bin Abbas. Dikir Jakarta kadang kapungkur di Masjid Nabawi di zaman Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kuatkeun, ulah urang laun. Kuatkeun we ayeuna urang sabab dalilna jel. Tanu laun pek laun. Dikir mah Bapak lain masalah tarik jeung laun, tapi nu tembus ka Allah. Tarik ke jang naon mane aya tembus sabenerna ganekeun batu milu. La ilaha illallah. Nyeri huntu dosa aseureun. Ayo belah dina, beri dari kita. Topo setan, musuhannya. Lain musuh belum sare. Nah, ulah palatikan.
khilafiyah itu rahmat. Silih hargaan da masing-masing gaya ilmuwan sahabat ngarugikeun hadis nu ieu ku sabab ngadangunan eta itu mah kajadian nu ieu dugina nu ieu sadayana ge insyaallah kita kanjeng Rasulullah SAW. Tugas kita adalah bersabar. Namanya gitu. Kamari masih kuring ngalih video ngalih video kaset dina video teh eta dikira abuga-buga. Kakangku wah politika. Tarekat di mana eta? Cek teh tarekat geoliyah gitu. Oh, jadi itu nadi ke abuga-bugan kitu bisa. Jangan eta geuning ajengan aya nu oyang oge diatur oyangna selaras antara qalbu jeung dhahir. Awak sudah si eta mah geuninna juga ilaha illallah. Dah, tong fanatik deuleu si eta teh keur ngajibrikeun jurig nu aya dina awakna. Ieu tong musnudon siap gitu siap. Endah dalam gitu Pak. Nu ieu empek masing-masing dan nepi mah ka Allah Subhanahu wa taala zikir nu berhasil mah nu ngalahirkeun naon nu kahiji kelembutan hati yang paling pokok. Sabada dikir teh leungit sifat bedegong. Tingali dina surat Al-Isra Pak. Kaditu nama riwayat Fir'aun. Riwayat Nabi Musa wa atainal Musa kitab sok aos kan itu. Dan sejarah Isra mah ngasaan eta teh. Maka tugas urang kumaha? Tah ieu Pak. Miceun sifat kafiraunan urang nu aya dina diri. Cing, lamun bapak ngadeng ngaran Fir'aun amat tuh. Murang ngadeng ngaran sejarah Fir'aun amat tuh. Namanya kudu amat panggil can. Sudah ada Fir'aun pernah nganyeng mana gitu. Awas. Iya Fir'aun di dia apa ucu kasep. Ada Fir'aun pada gong henteu. Fir'aun pada gong henteu. Fir'aun sombong henteu. Ada urang pada gong henteu. Sakali deui aing mah. Ari Firaun pada gong henteu. Ari urang pada gong utara. Jangan pada gitu. Ade alus aku kitu ngaji mah. Baheula asa aing kan bener teh. Jarang, tapi aya pada gongan kan aya. Ya. Ari Firaun sombong henteu. Ari urang sok kajen sombong. Atuh rada pantes lamun disebut urang teh anak buah Firaun. Ari ngaku umat Muhammad dari kalakuan atuh rek panggil jeung sapaan tapi di mana? Urang main akal deui bae. Atur masa teh ajengan teh teu masa. Ai sim kuring monyet lain. Ieu AA firma lah tong kesebut ngaran. Ai sim firma monyet lain. Lain. Sakali dising tarik ame jelas. Monyet lain. Itu atuh. Meh nyetak sing cacingna. Sakali deui si firma monyet lain. Tapi si firma teh ararateun. Gagarona teh kieu. Monyet lain. Monyet lain. Tapi kawas. Ada urang anak buah Fir'aun lain. Anak buah saha Kanjeng? Tapi meusan urang teh sigah anak buah Fir'aun. Tah sigahna eta nu kudu dipikeun teh Pak. Tah holid we sifat kafiraunan urang. Nges aya sifat hade, nges nuturkeun Kanjeng Nabi sawareh urang teh. Daek ka masjid kita jan belang betul. Daek talang tulung ka batur, talang tulung sifat saha? Ngan masih kene aja sifat kafiraunan nu aya dina. Pancek Syekh Abdul Qadir ge kitu, Firauni nafsu. Firaun teh saha? Diri kaula cek Syekh Abdul Qadir ge. Jadi lain Firaun itu murah kan. Ya Allah ya Rabbana. Pak tugasna urang miceun sifat eta tah holid eta. Nah, piceun dina diri urang sifat hasad, iri, dengki, hasud.
sirik pidik jail kaniaya giren panas anu rumpak sahau kadua kaeta pada berbicara teh ganti sifat Kanjeng Rasul nyaahan geudehan asihan daek talang kan susah daek gulung kana butung ngajaib kanu kitu ngahudang kanulah siap itu siap sok perlahan bimbingan saha tuh para guru di dieu saali teh atuh kudu maksa aja jelema tara ka masjid isukan berubah biasa mah ka masjid make levis isukan make jubah gelo aja jelema enggak perlu seperti itu perubahan itu perlahan yang penting lahir dari hak itu rek robah saeutik urang teh panyakit teh citu teh kudu tahun panyakit urang teh naon tara daek berjamaah maghrib cek itu lah minimal isukan rek niat minimal berjamaah maghrib itu lah besok berjamaah isya teh kudu masih gitu lah terus dawamkeun 40 poe minimal ka istiqomahan kete namahan ka era kahayang asanya ari ngalengkah we kitu Allah menurunkan taufik yang hidayah harita ka urang wasilah naon wasilah barokah tina lengkah nu dilengkahkeun ku urang. Pertama, penyakit karena yang harus dibersihkan itu adalah penyakit hati. Ya Allah ya Rabbana dalam orang ningali kana kapeah abdas cek Allah. Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Perintah Allah mah rumah zahir. Tapi tinggali makna batiniah makna hakikat makna tasawuf rumah anu sajahiran dakhil tong boroah suku tong boroah leungeun dalah nu di dieu we umah keun bersih upandina ieu teh dosa pano dosa biwi komo lalaki masya ayo aing mah yakin dan dosa teh di dieu ngaku lobatin lempo bujur eta dengan pengalaman aing mah kudu kabantu leuh da hese juga panon teh ya Allah ya Rabb buat bisa istighfar mata awewe sing nyaah ka lalaki karunya tutup aurat mah itu loba nu haram mata lalaki malah menceurik sok ieu lalaki tah awewe menceurik teh tara kitu ieu sabab awewe mah di dieu lobana tidak biwir lo ngomongkan batu si Teti teu ngarti aing mah naon antara ngojek tapi kabeli mobil atuh kemae ieu perbedaan makin kubeuh tatangga ngabungkeun mobil pantun nama nu ngebuat teh kenapa tah jadi sirah kurang ngeuleul ieu eta teh dunya dibersihkeun ku abdas salah eta teh can salat Pak abdas mumpul hakikatna aya syariat eta Allah ingin ketika kita kembali kita tidak terlalu berat membawa dosa nyaaheun Allah teh ka urang Pak ku syariat teh tingali ayeuna salat teu lima waktu nah eta lain kanya Allah gitu urang teu sadar saya ngarasa berat teh kitu Pak setiap urang ruku bahe dosa-dosa urang teh dina sirah dina tak barahe kabeh mata ruku disunahkeun rada lila sujud rada lila teh mau urang teh salat subuh Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar derek-derek urang salat subuh beres salat subuh urang teh ka pasar kata tani mejengking saja Pak eta dina kajadian ti subuh nepi ka lohor teh urang teh loba dosa leungeun teh panon teh itu teh dina saja Pak datang waktu lohor dalam kudu daek mikir mah urang teh kieu cek Allah teh Allahu akbar lewat adzan wa lamun urang daek mikir ka jero Allah teh ngagero Allah teh kieu mereka urang teh birman ka dieu ka se nah maneh teh di subuh tadi geus beres ngalakonan salat geus dibersihkeun dosa maneh ku kami ngan kami teh saksi dan kami teh nyaho kami teh maha sami maha basir ningali nyakseni kalakuan anjeun keur sorangan keduaan keur ramean maneh teh nyeun dosa buru-buru balik ka kami buru-buru datang yang tahampura ka kami ku salat lohor itu kasih derek salat lohor dihapura di Gusti Allah dikurangan dosa urang teh dagang deui ka pasar deui ka tadi deui ngong asar firman ka dieu aing nyaho maneh tadi pegawe lampah dosa teu kahaja nu dihaja jeung teu dihaja buru-buru bersihkeun dosa maneh di lohor nepi ka asar tuh maghrib kitu isya kitu
Saking Allah ingin kita pulang kepada Allah, tidak terlalu berat membawa dosa. Ya Allah, tarangin murkadinya Pak. Kenapa sampai sekarang syariat dianggap beban? Karena kita tidak pernah melihat isi dari syariat itu sendiri. Padahal syariat itu untuk keselamatan kita sebagai umat. Allah tidak butuh. Allah tidak butuh orang banyak beribadah. Bukan neraka kabeh urusan udah. Tapi Allah ingin kita kembali kepada Allah dengan keadaan selamat, bahkan masuk ke surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, indah tuh Pak. Indah, syariat Islam itu indah kalau kita paham. Sambung 20 menit wing janji pengobati jam 12. Aku cenah lamun ayeuna kana qalbah dikir, kumaha cara dikir tah? Dikir nu tembus teh kumaha? Sabab loba jelema ngucapkeun dikir tapi can tembus ka Allah. Buktina naon? Beres dikir maksiat kieu. Beres salat maksiat. Eta model urang nu beres salat tapi hirup masih marka doang, Pak. Nya. Salat beres tapi hirup masih marka. Tingali lamun kudu dibanjolkeun mah Bapak. Ali takbiratul ihram meme dikir ieu. Takbiratul ihram teh kana angkat dua leung. Allah. Gitu ya. Lamun ka urang aya datang mau beli. Tangan. Kira-kira lain urang kumaha? Kieu. Tanda naon eta? Tanda pasrah. Tandanya tanda si taurang ge kitu. Allahu akbar. Gusti abdi nyerah, abdi pasrah, abdi tos teu kiat nandangan urusan dunia. Gusti kami pasrah ka Anjeun, abdi nasta'in ka Anjeun muntang tulung salat. Pansaur Anjeun di Gusti wasta'in bisa kudu salat. Abdi pasrah nyerah ka Anjeun, mangga nyangakeun urusan dunia abdi ka Anjeun. Bah. Itu maka beres salat teh tenang. Cenah ada keur salat teh hese inget we hutang kemahe. Pikiran mah inget hutang mangga, tapi hate kudu manteng. Pan aat mun salat geuning ya Allah, komo putus cinta mah. Dan kadeuleut teh mantan. Allah Akbar. Mudah-mudahan ditagih hutang bari gitu. Allah Akbar. Kabayang dina otak urang eta jelema datang ka imah ke ketrok nagih bari amak-amak kata gitu. Pada saat kudakan itu mana? Kemahin. Tapi hati, cek hati, dia mah cek pikiran dan duduk setan gitu. Nilai kausuan orang itu berbeda apa tiap orang. Cek hati, mangga Gusti abdi ridho ayeuna bade nulagi hutang amak-amakan ka abdi bade tanggung jawab, tapi anjeun nu gaduh manahna eta jelema Gusti mudah-mudahan dileakkeun ku anjeun hatena kitu. Cek hati mah ta eta nasta'in teh di dinya. Wasta'inu bisabri waslah, mangka beres salat tenang hati. Tenang hati teh jannatul qurbah. Surga nu bisa dibawa ayeuna ku nya mah hirup jeung Allah Subhanahu wa taala. Dina dikir ge kitu Pak, mudah-mudahan teu tenang, buah-buah urang teh teu ngarti kana kalimatna, nyaho kana artina tapi teu apal kana maknana. Kata tadi simkuring naros pernah istighfar ceurik, pernah lolobana tara. Pernah tahlil ceurik, pernah lolobana tara. Boa-boa eta teh teu pernah dipese. Cik. Ayeuna Bapak kompak kami nanya. Tanyana kieu. Kumaha rasana cau? Nya. Sok, 1 2 3. Cau. Koneng. Sekali deui tanya. Barang tanya. Koneng. Liar teu we. Gelo teu we. Atuh lamun balik ka gelo edan kabeh mustahil. Ibarat itu bapak urang kana salat teh kumaha ari salat teh salat masih teh ngangkat dua leungeun beres eta tunda dina beuteung terus gegerenyeman terus dongeng terus ngudupluk beres eta maneh diuk ngalieur ka katuhu gegerenyeman beres eta salat ibarat kitu Pak.
Mantak lamun hayang apal kana amisna cauk kudu dialah heula caukna beres dipurak ku urang terus dipesek beres dipesek teh didahar. Lamun aa ayeuna nanya ka cek ka teh kumaha rasana cauk amis. Cauk teh koneng rupana amis rasana. Kunaon apal? Sabab geus didahar, geus dipesek cauk. Kunaon ngucapkeun kalimat tahlil teh urang teh masih bohong kene. Cenah awalnya kan aya nyebutkeun eta tahlil bararohong sok dibawa ka mana-mana ku aing. Buktina tingali lamun tahlilan 50 jelema ngampi. Tahlil acara kumaha yang rame masjid gampang sih teh. Ngapoe aya nu maot tahlilan masjid. Rame masjid ngapoe. Palebah tahlil mah kasep 50 jelema teh ngampi dalam utara ka masjid teh aya teh sejangkar kene. Laras gitu? Dipimpin tahlilan ku muallim dininya ila hadrati al-Fatihah ila hadrati al-Fatihah. Dirinya la ilaha illallah adalah sudah maca kulhu maca falak maca anas sajabah. Beres dirinya cek muallim teh afdhalu dzikri fa'lam annahu kabeh 50 teh. La ilaha illallah la ilaha illallah ayo 33 ayo 40 ayo 125 ayo 100 cek anu ngumpul 50 harita tiada Tuhan selain Allah tiada Tuhan selain Allah tiada Tuhan selain Allah tiada Tuhan selain Allah itu kan daya pangeran Allah daya pangeran Allah daya pangeran Allah beres Muhammadur Rasulullah cek muallim beres tahlil tahlilna ngadoa teh imam diaminan amin amin dikabul ku Allah doana dikabul ke amin teh besek ngali dijabalan permintaan rezeki aya ngadoana teh ngong teh beres eta acara tahlilan waktu maghrib tidinya teh ngong apa tuh isya datang mang jajang adat di musola musola nanti ngaranna bulan atat Allahu Akbar Allahu Akbar dan ngahidik ka masjid ngan tujuan berarti bohong tadi salah atuh carana tong wakan nyalahkeun boacan mesek tahlilna mantap garing tahlil teh balas atuh kumaha cara anak urang pesek aya nama mesin kuring nutup pangaosan 15 menit deui ari kalimat tahlil teh sim kuring sok dibawa ka mana-mana sabab geuning dolan ucan apaleun 12 sifat aya dina kalimat tahlil tahlil kabagi opat hiji la dua ilaha tilu illah opat Allahu lafzul jalalah la disebut la anak ilaha dan disebut al-munfi illah dan disebut at-tasbih Allahu dan disebut al-musbat diartikeun yang kurang eta teh netepkeun ngahenteukeun nu dihenteukeun netepkeun nu ditetepkeun diartikeun bahasa Indonesia tiada Tuhan selain aya pangeran angin beres tapi kadinya penyakit urang teh ye mantap hare kumaha carana lumpat kana kalimat agung kalimat terakhirna naon Allahuna lafzul jalalah tinggal lewat ke urang dirinya wallahu la ilaha illa huwa rahmanur rahimul malikul qudus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir al khaliqul bari'ul musawwirul ghafarul qahhar wahabur razaqul fatul alimul qabilul basitul rafi'ul mu'izz al mudirus samiul basir paratkeun ka ditu abah capek minimal eta Allahu ngandung 88 asmaul nalika urang ngucapkeun la ilaha illa huwar rahman la ilaha illa huwa yuhyi la ilaha illa huwa yumiit la ilaha illa huwa razzaq. Jadi cek urang teh nalika teu aya pangeran angin Allah teu aya pangeran anu ngarestian angin teu aya pangeran anu ngahirupan angin teu aya pangeran anu ngageringkeun angin teu aya pangeran anu nyageurkeun angin teu aya pangeran wajib dipitaat kurang angin teu aya pangeran nu kejem angin teu aya pangeran nu pikanyah angin angin nu rojina kasa Allah cokot teh kalimat tupang sederhana ku urang teu aya pangeran nu wajib diwarok
angin atuh lamun ngadenge adan teh Allahu Akbar tah adan teh pan urang teh tadi teh geus tahlil naon tahlilna eueuh deui pangeran wajib diwaro angin Allah rek ngawaro datang ka masjid dongkap ka Allah kitu Pak yuk urang pesek tahlilna siap sok nuhunkeun bimbingan di para guru jadi pangemut kosim kuring nyalira pasal itu tugas pertama melatih dari zikir diajar zikir betul ngajar kurang masih maksiat zikir ulah gara-gara naon gara-gara kurang masih maksiat kene urang zikir teh eta silakan sama Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari nahikam disebutkeun la tatrukid dzikra ma'adami hudurika huduri qalbika fi dzikr ulah nepi ka anjeun ninggalkeun zikir najan hate poho ka Gusti Allah tong ditingal pan zikir teh tadi rupa-rupa malah mandar ai kolot bageuning di belah juru masjid zikirna teh la ilaha illallah la ilaha aya itu aya di juru dina la ilaha illallah tong digoreng alus dikit gitu alus dibatan dikit lu anu kurang mulai dia belajar karena tidak ada yang akan menyampaikan kita kepada Allah illa man atallah bi qalbin salim kecuali kalimat la ilaha illallah. Jadi tugas kurang singkat tahu ada panjang itu di luar apa. Jadi tugas kurang nyucikeun. Jadi tadi taholi micen kagorengan, dua tahali eusian ku sifat hade terutama eusian ku sifat budi dikir tanamkan sifat-sifatnya ahan dedehan asihat lamun urang tos diajar taholi tos diajar tahali kadituna bakal tajalli